Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah usolli wa usallimu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawala. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Ayyuhal hadirun, ittaqullah haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa Adam wa Nuh wa Ibrahim wa Musa wa Isa wa ma bainahum minan nabiyyin wal mursalin was-siddiqin wasyuhada'i was-sholihin. Shalawatullahi wa salamuhu alaihi wa alaihim ajma'in. Kaum muslimin anu mulia, syukur ka Allah rehing nayadana urang sadaya parantos diriungkeun ku Allah, digunukeun ku Allah, dikumpulkeun ku Allah. Dina raraga mi emut mi eling mi kacinta kana lahirna baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan campurium urang sadaya masih ngajantenkeun hiji sabab halalna syafaat Rasul. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Pang nama urang adu mawe ka Allah mugia ieu riungan ulah ubah deui mungkin diomel jajan sing diriungkeun saperti kieu kalayan ibarengan beredha Allah kalayan aya dina handapkeun bendera baginda Rasul. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Shalawat wa salam mugia salamina dilimpahkeun ka paduka alam Habibana wa Nabiyyana al-Karim Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tegakankeun ka para keluargina, ka para sahabatna, ka para tabi'in tabi'an. Itba'u tabi'in bidina pisan ka urang sadaya mugia urang sadaya masing diangkeun umat kumantengan kalayan diomil jaza sing kenging syafaatul husna. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Pengatur waktu pembawa acara musim kuring dihormat mugia ku Allah dimuliakeun. Amin. Hadratul Mukarram mobil khusus sesepuh paling disepuh dia tempat. Oke tegakandun Al Mukarram nu parantos ngajantenkeun wasilah dongkap musim kuring ka ieu tempat. Terusana kaum ustad anu parantos sababaraha hamiman kapengker ulem kasim kuring alhamdulillah mantan anu janten wasilah anu sami kusim kuring dihormat mugia ku Allah dimuliakeun. Oke sadayana Al Mukarram mahapunten sim kuring teu tiasa nyebatan jenengan hiji-hijina tapi insyaallah moal matak ngirangan kana tawis hormat sim kuring ka sadaya Al Mukarram. Hadratul Mukarram nu kusim kuring dihormat panitia penyelenggara terselenggarana ieu walimah anu disesepuhan ku Bapak Ketua DKM beserta jajaran anu para tokoh terkemuka, para ketua pemuda Karang Taruna, sareng sagenap warga masyarakat DKM Cikaung kalintang ku pribadi dihormat mugia ku Allah dimuliakeun. Hadratul Mukarram aparatur pemerintahan di bawahan dugi ke atasan sami kusim kuring dihormat mugia ku Allah dimuliakeun. Atuh tegakantun anu kusim kuring dihormat kakersana kori anu parantos ngalambungkeun suara emasna. Kusim kuring dihormat mugia ku Allah dimuliakeun. Kaum muslimin nu sami hadir
Sadajang simkuring deraskeun kana nu baris dibahas. Simkuring ieu masa pisan jelema nu bobolokot dosa. Dosana marupa-rupa rek nu dihajar, rek nu teu dihajar. Rek nu karasa, rek nu teu karasa. Rek di dunia tapi ke akhirat rek hakullah rek hakul adami gampangna hakul adami. Dina ieu sangat simkuring sujanihun kedua hapunten ka wargi kaum muslimin sadaya kumaha kinten abade ngahapunten. Nuhun alhamdulillah wa syukru ala ni'amillah. Salajengna kanggo timbal walar di simkuring wabillahi dosa nu bercantelan. Antawis kaum muslimin sadaya ka simkuring insyaallah wal kantos disuhunkeun deui. Kaum muslimin rahimahumullah tadi ge simkuring ka panitia kana muleng geus wakca. Al-Mukarram rupina simkuring ngaji moal bisalillah. Lapangna moal bisalillah loba faktor. Ayeuna diuk payunan bapak simkuring lain mikiran ngaji tapi mikiran balik. Dia ge mobil 2 kali tidak bor. Ayeuna teh rek kumaha? Ya Robi, matak teu kapikiran ngaji. Jika jima jangan hambur arek nu kainget wae sigana manu teu kainget ngomong dibejakeun. Ya Robi. Urang mah sok gampang memponi, sok gampang nyalahkeun batur. Gada nu salahna mah pamarentah ieu teh. Matak tepi ka kieu teh. Pala pamarentah ieu tong nyalahkeun pamarentah, pasalahkeun urang. Pemerintah mah teu kurang udah sa Indonesia teh lain saeutik loba bangunan teh loba di ditu. Loba di ditu. Salahkeun urang. Napangna nyalahkeun urang bongan bapa cicing di Cikaung. Cuma cicing di Ciobong mah geunah jalanna. Atawa di Cianjur, atawa di Bandung geunah jalan. Kaum muslimin rahimakumullah ngandekeun bae. Karena hal terjun tiga kieu mudah-mudahan sehingga jadikan wasilah halalna syafaat Rasul. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Kaum muslimin rahimakumullah sadayana ge nu hadir ya yakin simkuring husnudzon. Sadayana ge nu hadir teh mika cinta mika hafal ka baginda Rasul. Pantas yang sieup kanjeng Rasul kurang dipika cinta. Pelebah mana siupna sabab Rasul uswatun hasanah suri tauladan anu hade. Picontoeun anu hade. Bahkan Allah teu nyieun deui makhluk nu pangutamana. Teu nyiptakeun deui makhluk nu pang pinunjulna, teu nyiptakeun deui makhluk anu pang istimewana paling sempurna. Dijieun uswatun hasanah lintang ti salira Rasul. 124.000 sadayana nabi 313 rasul. Sadayana ngagaduhan kalepatan lintang di hiji nu maksum diraksa ku Allah teu ngagaduhan kalepatan saha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kubur bapa pangkatna lamun bapa nekatkeun tong boro pangkat urang Rasul ge boga dosa sia teh kubur teh sabab Rasul diraksa tina milampah dosa. Sakali deui catat ku bapa jeung ibu kupur hukumna lamun ibu nekatkeun jeung boga kecap kabeh ge manusia boga dosa begitupun Rasul ge boga dosa kufur nyebutkeun ka Rasul boga dosa sabab Rasul maksum diraksa tina milampah dosa. Nabi nu sanes ngagaduhan dosa gitu ngagaduhan tapi Rasul mah teu ngagaduhan dosa. Tara heureuy Rasul mah heureuy-na Rasul saalit ngan sakali-kalina. Eda aya nini-nini saur Rasul ruginya hirup jadi nini-nini cadu mungguk haram dempak nini-nini tapi kabuluan belut jangan orai nini-nini moal ka surga. Eta nini-nini nyegruk ceuri gogolek pakan. Ya Rasul tukang onaon abdi ibadah tapi kadadas tarang deuk tuhur ari sakira-kira kami moal diasupkeun ka surga. Rasul ngagebeg nini sanes nini nu ieu nu moal ka surga da kabeh ge jalma nu takwa pasti bayaranna surga ngan kacek nini-nini nu ayeuna di alam dunia disalin rupana ku Allah. Moal aya nini-nini di surga mah da surga teu narima nini-nini lintang di disalin nu ayeuna geus umur 7
hiji tahun diganti umurna ku 17 tahun. Tengolotan di surga mah ibu, tengolotan. Jadi yakin ini jeung aki-aki cadu teuing moal ka surga teh Allah moal. Moal ka surga ke. Tuh aya sugan hiji carita, hiji riwayat kacaritakeun ini di surga keur urutan tuur jadi tuur aya. Da penyakit mah ayana di dunia. Penyakit wungkul nu aya di dunia teh sanes penyakit wungkul. Warag ayana di dunia. Tapi di surga teh aya warag kitu teh aya di surga. Tapi kadina riwayat diuningakeun aya hiji jalma diresep dilebatkeun ku Allah ka surga 70 tahun ngaduk-duk barang tuang dina katuangan we eta we wungkul 70 tahun dalamina ditoel ku malaikat mang eta teh can bosen ngadahar agar ieu we di dinya tadi agarna beda jeung agar nang urang agar surga mah beda ditoel ku malaikat pina tumangkan itu kudu lain tah name oge diraosan ku abdi geus 70 tahun maneh teh ngadahar agar di dinya geura pindah ka nu lain nya surga teh aya war di surga malah hayang ngisi kunaon atuh Nabi Adam riwayatna tapi ka dibijilkeun di surga sabab Nabi Adam hayang ngising napangna di surga teh hayang ngising sabab surga teh boga WC can aya dina riwayat diuningakeun di surga aya WC hek pantau WC na rusak can aya lain siga WC santri pantona geus nawing sabelah hengsel na lesot diganti ku rapiah coba pantona geus kohok da ku jengker nyaduk tara disebok si santri sarua santri bade mana-mana kaum muslimin rahimakumullah tapi catat ku bapak santri nu jorok ayeuna suatu saat bakal jadi wali-walina Allah amin dalam segaya santri di dunia wallahu alam tinggi kumaha rugrug dalam dunia bapak enal kene kasim kuring aya ibu-ibu sesegrukan curi nitipkeun putrana kabur karek saminggu balik deui indungna unggul bawa anak-anak mah lapur tadekeun datang deui sesegrukan jadi kasim kuring ajengan tu karek siga kumahanya dunia pantar kieu ajengan sarepuh dicaranakan ku Allah kiai begitu aya beuki hararese kita sim kuring mungkongang hayang nyabak karangna ibu-ibu hareeng atawa tiis napangna hareeng atawa tiis manehna tadi ngalalakon ka sim kuring ajengan abdi gaduh murang kalih 5 sadayana nu 4 alhamdulillah tos lulus 2 nana S2 mung ieu we hiji cenah teh anu teu dikuliahkeun ku abdi ieu mah da bubuhan dikuliahkeun teu aya bakeuna teu aya bakatna da geuning pantar kitu rada kurang seutik budakna teh pamikiranna rada kurang teu bati jejeg ceuk sim kuring ari panyesaan bisa dibikeun ka aing nah teh dipaju-paju dibeber-beber ge malah dibebek nu stres ieu kudu cager anu areup dikuliahkeun mana calon kiai coba Pak santri sim kuring tuh saksina hiji waktu sim kuring rek ngaji Pak adik-adik mau mobil di sinang bareng kene geus ka kuping adan anjeun sim kuring can aya parkiran nu rada pantes ras we pas harita rek ngaos ka Cibitung di tengahing jalan sim kuring ka sisi heula magrib rada kolot meusan kirang langkung 6:30 parkirkeun mobil di payeunan masjid masyarakat keur nyarane kita nyarane siga nu bingung masyarakat kirang leuwih aya meureun 12 urang di sisi masjid di bibir masjid sanes di bibir dina dinding masjid nyarane we siga nu bingung cek sim kuring na aya nu tahlil gitu teh nah teh biasana lamun aya nu tahlil atawa mingguan bapak-bapak mah lain diuk mancek yang kadeup ka kiblatnya jadi sireum ngajajar di sisi bari peureum ninggal sireum teh dahur bapak-bapak mah di mamana teh nya sok lamun bapak hadiah atawa mingguan pasti bari nyarane ngelempengkeun sangkeng kieu peureum ibu-ibu mah pacaduan lamun mingguan tara peureum tara sok jawab ibu sing dinas sare tara lamun mingguan sare tara ibu taranya ngan sok naon sok ganeng nunutan sok jawab ganeng ya Allah ya Rabb eta sim kuring bingung kudu sim kuring wajigana wah imam jeung sim kuring jigana wah imam geus 6:30 Kang
jika na imam wudu sim kuring ceng salah ya wudu ulang sugan we aya nu imaman ngisingan heula asup ka WC ngisingan heula nampang nang ngisingan sabab sim kuring di lembur ge tara biasa jadi imam terus we barudak pangwagahna jadi imam lain anaon sok bisa dikritik ku batur jadi imam gampangan batur teh ngritik da puguh di tukang sararea batur mah nya tapi lamun urang di tukang mah gampang ngritik anu dihareupan sok masyarakat gampang kita nyawad ka kiainya tapi kiai hese nyawad ka masyarakat salantaran salat kiai teu make sepion tangke mah kiai lamun kira-kira masyarakat sok loba jawad-jawad ka kiai cobaan dina ceuli tawingkeun sepion nya samaruk masyarakat teu boga kasalahan kitu da loba ngan kacek kiai cicingna dihareup jadi hese kiai erek ngerti kana kesalahan masyarakat sim kuring asup ka WC beres ka WC dak moal bener orang asup ka masjid sok sim kuring ka masjid begitu sim kuring asup ka masjid pedah ka tembokna meureun make taub make sorban mane kopi make kopiah nangtung ka bapak-bapak saurang kalubung komat sim kuring ngaheujeun we bingung ngahulang teu aya nu maju Pak masjid nu sakitu megahna eueuh nu maju pi imaman hiji-hiji aja bangga cenah euy abdi mah make sorban teh jeung kita balik ngarasi range beda sebenarnya make sorban teh nganyang jeung kabur ngajak beda pun ngajak gede kiai sajane cenah pasti bari uleuman cenah margi euna sasi mulut anu kapengker parantos kalang sim kuring maksakeun ka hareup Pak beres sim kuring imaman tuluy wiridan beres wiridan ngobrol pangapunten Bapak dupi imam ka mana imam bung hiji-hijina ayeuna nganyang ka mertuana pedah mertuana udur teu aya gantina sapotong-potong acan ka bayangkeun kiwari jelema keur meujeuhna resah jeung gelisah ningali kiai maraot akang ngarantunkeun kiai ya Allah ya Rabb tersebat loba kiai nu maot mah kamari tersebat loba kiai nu maot hayang eureun heula jadi kiai teh deka sieun kacabat ajroil bikari ya Allah bicarakan ku Allah kiai teh Gusti teu kolot teu ngora bicarakan ku Allah batak pantas daur Rasul engke mah bakal dirawatan ilmu-ilmu Allah ku Allah si horeng lain dicokot jeung Qur'anna lain dirawatan ku Allah kitabna kitab mah pabalatak kitab mah loba Quran loba tapi jalma nu paham kana Quran jeung kana kitab dicandakan ku Allah kaum muslimin rahimakumullah syukur alhamdulillah ya kene santri Gusti nu agung kudu bunga Kang boga budak dek masantren kudu bunga ya Allah napa nggak disebut kudu bunga sabab di akhirat aya parangkatan hiji jalma geus diponis ku Allah geus diponis ku malaikat sanes ku Allah diponis ku malaikat geus beres ditimbang amal geus beres di mizan geus beres dihisab wah moal wah ieu jalma kana neraka sabab loba teuing amal salah daripada amal benar mang amang dinarakaeun cadung dek nyebutna Nabi nah kunaon malaikat pangnak dinarakaeun sabab amang loba keneh amal salah daripada amal bener amal salah amang tingali teu sabanding jeung amal bener amal salah loba teuing jadi ngagaleong timbangan berkakenca amang yakin bakal ka neraka teh jelema di dinya ceurik Kang ketika cimata getih nu biji toker ku malaikat keburangan salawehna mun baheula mah di alam dunia leweh siga kieu kaluar cimata getih ingat kana dosa pasti bakal menang pangampura Allah leweh teh bika bicil cimata getih teh bika nanah kaluar tina mata anjeun moal matak menangkeun kana syafaat Rasul moal menangkeun kana ridwan Allah moal menangkeun kana surga Allah anjeun diponis ku kami ayeuna diasupkeun ka neraka datang ke malaikat Jibril cek malaikat Jibril ieu malaikat keheula urang korehan heula sugan manehna bogeun amal saeutik mah di alam dunia nu masih keneh can kahisab sok teh diteangan baru pergayeng teh aya nu mawa amal sakitu bodagna teu katempok nu mawa nama ku badag-badagna eta amal jrek ditinggalkeun ka belah katuhu ditingangkeun galeong harita keneh eta amal ka belah katuhu beratna nu kenca tadina berat meroyot ka kenca kontan harita keneh ka belah katuhu ceurik teh jelema nu geus diponis jika jelema we geuning rek dibuhi nya jika jelema rek dibuhi baru kedatang pengacara nu handal teu tulus dibuhina teh aduh bungana beak kadaekan bungana beak kadaekan Rabbana karim bunga tah eta ge jelema ceurik tapi ka keluar cimata getih deui wae ku bungah-bungahna eta ninggal amal ngagaleong ka belah katuhu ditanya ke malaikat mang dupi amang gaduh amal naon malaikat tuh ka abdi ge bingung harita sugan
Bahasa sholat berjamaah anjeun geus ditimbang parantos sadayana. Sugan harita bahasa anjeun sedekah parantos ditimbang parantos sadayana. Dupi ieu amal naon badag-badag teuing tapi ka begitu ditingangkeun ka belah katuhu kagaleong kontan timpangan amal ka belah katuhu. Nama lain nyaho cenah ieu mah iwal di rokib jeung atin. Hadirkeun rokib jeung atin. Rokib atin saksikeun ku anjeun ieu jelema boga amal naon tapi kana galeong harita keneh begitu dipurangkeun ka belah katuhu amalna kontan berat ka belah katuhu. Cek malaikat rokib jeung cek malaikat atin, cek atin ka rokib nuliskeun amal hade di alam dunia kana gerak-gerik manusia iwal di malaikat rokib. Kim jawab ku anjeun. Rokib gak jawab, cek rokib malaikat ieu jalma boga amal baheula waktu di alam dunia masantrenkeun anakna sanajan anakna teu pernah jadi kiai. Jebrogang amalna masantrenkeun anak. Keun bae urusan jadi kiai jeung teu jadi kiai eta urusan Allah. Ya Allah ya Rob. Kiwari geus mulai rarese jelema masantrenkeun anak teh. Nah sabang-sabang hararese tuda-tuda lulusan ti pesantren nya naon gelarna tuh teu boga gelar ngan lamun sok diukur kapinteran jelema lulusan pesantren moal aya lulusan fakultas manapun nu bisa ngeletkeun kana kapinteran santri moal aya bisa ngeletkeun pinter santri maka beuh kalawara pinter-pinterna santri ti dikobong keneh katempo kapinteranna santri katingali kapinteranna santri maka dikobong keneh ya Allah ya Rabbana ya Karim dirawatan HP hiji sewang di rarat musim kuring baru goblok 2 HP nanti nu modar dibikeun nu hirup dicekelan aduh pinter santri ya Allah ya Rabb yen dipaeh cing sirit apaan ku pamit teu dipaehan cenah kang bilihna rok baterena apa paetan dibikeun jeung bebas santri mah bebas teu boga kabingung santri mah lamun geus diantaran ku kolotna bahagiana sapoe boga duitna sapoe 28 poe balangsak teu goblok duit naon sababna lamun boga duit sababaraha diantaran ku kolotna cadu teuing teh kabeak make meh hutang kumaha bahagia teu bahagia santri mah di mana santri lu santai we lalaguan santri mah ya Allah ya Rabb santri sok lu pernah kalapan jadi santri mah ngarasaan nikmatna jadi santri beak sugan ngeluh ka kolotara santri baheula mah santai we loba keneh teu bobat geus babaturan babaturan ngayap kan babaturan osum hujan eueuh suluh gampang senal babaturan pake suluhnya mata kena ala inna awliya Allah ilahapun alaihim walahum yahzanun sabenerna wali-walina Allah teh lamun sedek di pikiran kurang adalah santri na kiai kang wali teh we Allah ka bingung Allah ka susah Allah ka sieun tenang we ya Allah ya Rabb hikmat jadi santri yang hikmat ya Allah gondrong dalin kuna naon teu kapdek duit keur ka pangkas teh. Kajeun teuing teu kabedang sampo sabun colek. Eueuh sabun colek tanah bodas paduli. Santri na mereka jeung gondrong jeung berembukna teh paduli na mereka. Naon teh? Oh baca lemah nu ngomong, santri-santri kerapunnya gondrongnya berem, batang botak kulo siapa masih kita rake kencing. Loh, mendingan nu gondrong bari berem peduli teuing kau ke masjidnya. Tina kitab naon nu ngaharapkeun lalaki gondrong buukna eueuh. Kanjeng Rasul geus metak-tak buukna kan. Ning cenah tak kiai teu gondrong aya turutan Kanjeng Rasul mah huisan teh we ka era. Heula we huisan gondrong tenang santri sarua. Ya Allah ya Rabb yang tangan alamun santri terbuduk deh bodoh-bodoh lah jadi santri macam aku lamun terbuduk
Ieu mah kolotna dek kasok deuleuh, pedah santri dewek budug balik bebeja. Atuh da pirang goreng teh budug jorok cedog di kopok kawas kuring. Nyatu kawas kuring cenah saeblek kitu ngahiji dikocomok ku 8 urang ku 7 orang. Rarisi lain. Paduli eta teh budug teh kanikmatan ti Allah. Kanikmatan ti Allah sok lamun budug teh dibarengan mun atel teh dibarengan jeung nikmat di garona rek sidah kumaha. Gusti nu agung dan nikmat teh di garote. Barang banta tak terbuduk zaman dah. Barang banta komodina catang kita. Tuh kang digelak yakin sok. Mata kia keur santri keur jelema nu can daek pasantren cobaan ngampi heula ka pasantren euy. Rugi hirup teh cicing di pasantren. Sabab mungkin bakal ditanya ku Allah, "Kamoran ente dipake naon euy?" Kang orang bakal ditanyakan di peta pertanggungjawaban. Yang sakumaha burung keluar di pasantren balik ke masyarakat simpuring boga paman tukang mabok kang. Aduh, teu benang di kumaha eta. Intisari, whisky, brandy, anggur merah, arak putih, gembling, kopi miring, wajib saja barang dihakang manehna mah. Batak dewek nyaho. Tapi manehna eta kaluaran di pasantren kang. Pahalana pernah masantren 3 tahun teulilah. Ayeuna teh getong reueuh ka masjid bari mabok sakapong. Soloyong. Mah? Oh ngajedog dewe ka masjid gitu. Moal bohong era dek bohong moal santri itu moal santri nyaho santri dek. Jedog dewe ka masjid gitu subuh. Ya Allah. Lila. Preta mabok na. Preta mabok ka masjid getol eta. Gusti sebenarnya betul ada santri teh jangan derajatna hina anjeun ketika mencari mulia anjeun ketika dicari kasih kuring datang jelema anu butuh pitiayeun sok sia daftar sok ya daftar loba anu datang gaeulis di awal nanti oh dicarangkeun nanti asli teh kasok eta anyarkeun eta ting masih kene ting aya ting do WA na kasih kuring Kang ajeunna nyuundkeun santri hiji we can tos laju margi pun lanjutnya carogena ngantunkeun hoyong aya nu ngeraskeun di pesantren adapun kanggo pibojoeunana putri abdi mangga etan mirip Arab eta budak aduh malu mana kiai atuh bener ke goreng patut banget kiai mah juga sok geulis pan ya jadi geulis anak kiai lain turunan di bapana cadu deh kah kiai nama hidung ketekok genut jika ada gelis so jeung sim goreng atuh teh ka abdi we cing ku kamu meureun jadi 2 depan hayang kiai lain hayang calon kiai sok jangan diselek daftar nanti menang ting acan minggu kamari tah keur bapana maot pesantren nuluykeun coba gantian we cing datu tak ku eta tah aya tah RT cing majikanna maot kamari moal bener menjadu moal nyambung ya bener ya Karim sok kan sing husu anjeun ngaji santri kene santri kang aya kene alhamdulillahirabbil alamin bunga sim kuring reueus lamun masih kena aya santri mah beak kada nangtung nak berdiri tegak na alam dunia masih kena aya santri kan ngan lamun kerja di santri kolotna sing waspada sabab-sabab berapa faktor anu bakal bisa ngahasilkeun kana ilmu di antarana hiji ku santrina getol ngapalkeun bisa jadi sabab eta meunangkeun kana ilmu getol ngapalkeun tengah penting teh budang simkuring lakon simkuring bala teh dikobong ngobrol ka guru assalamualaikum guru salam akang duki upun hoyong gugah urang kedah kumaha hayang minang maneh gugah di penting sumuhun abdi mah cing gugah teh sok tina semet bujal kahana poe cing sinyal mah subuh mah kuat maksud hayang gugah rek kumaha nya mun abdi hoyong ngapalkeun ganti bantal sok kunaon cing akang ku kalapa dicobaan kang yakin ganti bantal ku kalapa teu ku bantal karek layap pernah gulutuk atau kalapa mah gulutuk badung sirah kana keramik udang simkuring teh
lain ngapalkeun pecakan deui kana bandal karek leuyeuk kultuk deui pabetkeun kalapa tungtung nama pinah kana beas ka siraka tigra ningang penting kadua Kang datang deui ka guru memesare jeung akang kumaha carana urang teh hoyong supaya begitu hudang teh nyaring langsung daek ngapalkeun tong sebeuh teuing cenah kasep beuteung usahakeun tong dahar mun dahar teh cukup we sapoe sakali keur jadi santri mah oh gitu jeung sim kuring sumuhun gitu cenah geura sok lamun beuteung teu pati wareg teuing maka timbulna bakal moal tuluh urang teras ai bobo kumaha nya ku kalapa bobo masih lah wayah nagan sirah bantalan ku kalapa dug deui sare ku kalapa bulutuk deui sirah hudang teh heueuh apalkeun tah dug deui tunuh dug deui sare bulutuk deui hudang deui tah ngapalkeun deui kuat setengah jam sare deui kana kalapa deui beletuk pas beletuk katilu kali beuteung lapar coba-cobaan yang ngadadahareun eueuh tap kana badog kalapa ku aing dibelah kalapa dibelah tah hiji kasep menangna ilmu teh kulantaran getolna urang soson-soson sungguh-sungguh bener-bener kana ilmu hiji nu kadua bisa menangkeun ilmu teh sabab syariat kuatna urang nahan lapar entong tepi ka ongkos cicing di kobong awak bleg-blegan beuki badag wah ieu mah ngerodang di kobong teh geus jadi kiai yang montok mah geus jadi kiai di antawisna anu mantap menangkeun kana ilmu teh deui dina ta'limul muta'allim tinggal kulantaran beungharna nu jadi bapak beunghar bapak teh bisa ngajadikeun sabab menang ilmu gitu atuh kan tenan pangapunten dina YouTube anu keur viral anu ayeuna tos janten almarhum bahkan dina YouTube bungkul bapak mungkin orang dege pernah buah ayah buah sering anu parantos jarong ka Cilongok Abuya Uci eta waktu sejarahna waktu ngaos di Mamasikoy Abuya Uci ramana upami ngintunan kadang tepang kadang henteu sareng Abuya Uci mah kasaadu ka guruna we nepangan cara merena kan jadi guruna ieu kan urang anu masih kene awam saware malin awam teu boga we dina ayana sok nyaat cara merena lamun ka anak hiji ka guru nama 2 lamun ka anak mere duit 100.000 ka guru nama 200.000 tah eta teh bakal ngajadikeun sabab hasilna ilmu kan hari urang kumaha lamun nganturan anak di kobong coba ditelepon heula anak teh ari akangna aya teh we kalaresan akang nuju teu aya rek ayeuna nganturan rudug kumpangi jeung kiai deh kah ada tanggal atau jeung kiai kudu ngamplok nu sakala ari akang anu ngajadikeun sabab hasil ilmu teh kang tidinya kan nu ngajadikeun sabab hasil ilmu ya Robi bunga si muring ngadengekeun aya santri ya Allah ya Robbatnya ya Karim catat ku akang amal anu hese keur nuliskeunana badagna teu kabayang lintang di ladang masantrenkeun nu jadi anak dek jadi kiai jeung teu jadi kiai teu penting eta mah urusan Allah da teu saeutik jelema nu masantrena lila pintar ngajina tapi eueuh kudrat jeung irada Allah jadi kiai teu jadi kiai ngankeun bae akang tong ngarasa rugi ieu mah nyebutkeun rugi aing masantren teh sia heubeul-heubeul beas sabarapa puluh ton nyasatna duit beas sabarapa puluh juta tapi nah sia teu laku kana peuyeum masuk ajan tong rugi kang kabeh perkara di alam dunia teu lepas dina catatan malaikat raqib jeung atid dituliskeun ku malaikat raqib jeung atid dituliskeun tong rugi tanu diperingati dina ieu dangat nu diperingati dina ieu wengi teh mieling kana sasih dilahirkeun baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Urang goreng salibnya riwayatna Kanjeng Nabi teh Kanjeng Nabi Rasul urang Nabi urang panutan urang junjungan urang anu mulai kiwari mager mejeuna diledek ku si saha teh nu keur viral na YouTube jenengnya kasih tulis place cenah teh. Ya Allah, aya deui tah hiji deui tah nu ngaladak anyar keneh ninten. Ya Allah, media tidak atuh fitnah terbesar teh ketika salah makena mah media. Tapi bisa dimanfaatkan namun benar urang makena bisa makena.
oleh dek nyebutkeun aya hiji jelema miskin cenah teu boga indung bapa kawin ka janda kaya nya teh kasih dua dijah teh. Nah, ari lain anugerah ti Allah. Rasul memang jalmi teu gaduh, Rasul boro-boro harta indung bapa ge teu boga parantos ngantunkeun, tapi kenging-ngengingkeun janda kaya nu geulis kawanti-wanti endah kabina-bina Siti Khadijah teh. Anugerah ti Allah dituluikeun tepi ka kiwari. Matak jeung simkuring ti tadi tong keung jadi santri jang engke mah keur waktu kawin mah sanajan beungeut urang goreng patut pamajikan bakal geulis cadu teh ka. Tapi raku teu geulis da ilmu peletna diurus diilmu dipake kurang dipuasaan kurang. Nah, onde kana jedog dikobong teh ilmu pelet dipuasaan mah rugi teh puasa-puasa aja mah izin dikobong teh ka. Camplang jadi santri teh. Puasa sing ketol jang. Aduh, sama rukumaha teh ladang puasa teh daksak kan. Jeung goreng ge baheula teh ngari ilmu naon puasaan. Wal ilmu naluh dek kana teu boga teh. Aja gua ilmu naluh mah pijonan we. Ya nu gableng. Deka. Aduh, ampun, asa ngalebok ka kiai naon soal tukang naluh. Geuleuh deka. Ya Allah ya Rabbana ya Karim. Garasa berakut dan gelis da ilmuna teh dikukut, ilmuna dialah dikobong. Bogoh tina Quran mah dialah. Izqala Yusuf li abi abadin ra'aytu ada sarwa wa samul wal qamar ra'aytu li sajidin. Bayangkeun sing dibela sujud eta we teh. Sujud sok waktu lohor ka salat. Nya. Palamma ra'ayna wa akbarna wa qadana aiduna wa kunna salilai ma ada basarun in hada ila ma kum karim tuh. Ini maghrib disingkat kedua. Wal bejakeun ka bejang we. Bahaya. Ngan aya nu dibikeun mah ayeuna nah dibikeun ieu mah. Da geus teu kapake. Geus aya rana di dieu ieu teu laku aya. Aya geus yuk ilmu geus teu kapake ngan acan ai kadaluarsa mah dawuh ilmu kadaluarsa. Anu kadaluarsa mah jelema. Lamun jelema geus umur 50 ka itu kadaluarsa. Kadaluarsa teh umurna jelema mah henteu, umurna geus kolot nya geus kolot. Tapi semakin kolot semakin istiqomah jelema. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Ya Allah ya Rabbana ya Karim. Mah ieu mah butuh cenanya ilmunya. Geus teu kapake ku simkuring kayak bisa diamalkeun ku mah. Pernah simkuring baheula diberi jajahan ti nini. Minang ya dibikeun ya dibikeun ngan can anu kataran sigana. Minang dibikeun. Mungkin ieu barudak santri apal deui saware. Minang dibikeun tah. Ngan sigana teh kataran teh henteu. Tah eta ilmu teh geus teu kapake enak mangga kumaha rek dituliskeun heng rek teu heng gitu. Tak ieu caritana baheula simkuring kajadian ku awewe nya. Ai simkuring mah kabeneran Kang boga kabogoh teh teu kungsi boga kabogoh lalaki teu. Awewe. Nah make seuri sabab kiwari mah Kang loba jelema teh lalaki bogohan ka lalaki deka teu ngarti. Lalaki eta boga kabogoh lalaki deka. Ya Allah ya Allah ya Karim. Awewe jeung awewe yakin kan? Kajeng tanu kieu teh kudu diruqyah eta teh. Lalaki bogoh ka lalaki awewe bogoh ka kudu diruqyah. Nah sabab aya kelainan. Aya kelainan. Nah, eta lalaki bogoh ka lalaki awewe bogoh ka awewe eta. Teu meunang eta haram. Haram geus diciptakeun ku Allah. Geus diciptakeun berpasang-pasangan lalaki mah jeung awewe, awewe jeung lalaki tah kakarek nyekrut. Laki jeung lalaki, awewe jeung awewe coba rek kumaha. Geus oke pikiran gue ibu. Ya Allah ya Rabbana ya Karim baingan cek Rasul engke mah bakal loba nu disebutna teh komunitas cek Rasul. Jadi awewe bakal boga kabogoh bogohan ka awewe lalaki bogohan ka lalaki bakal loba aya mah. Aulah masih ditebihkeun ya Allah ya Rabbana ya Karim. Bahkan kasih contohan ku ustadna ning aya mah. Teh teh mimidina ngara kitu teh. Ngaklingat dek cacing sing gagah atuh lalaki mah. Kalau ngaklingat kitu sing gagah sing panceng maco lalaki mah maco. Ya Rabbana ya Karim. Tah ieu teh ilmu teh geus teu kapake mah. Nya kieu baheula uing dibere ti nini.
ieu teh nini uing teh beneran awewe dibari geus kolot mana ini teh. Tah ceuk nini uing ieu di mana-mana ditolak ku awewe ieu bacakeun. Nya sok cenah kumaha mah. Bismillahirrahmanirrahim cenah. Minyak aing si minyak watu kacampuran minyak kalawak paingan si mah teu laku da geus mirip jeung bayawak. Deka eta mah camplang jampe eta mah. Kaum muslimin rahimakumullah, ingat balik deui ka santri eta. Santri bakal ngajadikeun mahal ketika dicari, bakal mahal dibeli-beli santri Makkah. Urusim kuring ketika di Mekahkeun, di PHI-keun ku mitohana. Memehna geus kontrak jeung pun guru heg anak mang dikawin ngan uing mah moal bisa ka Mekah lamun teu di Mekahkeun. Bae di PHI-keun tuh. Mahal untuk santri teh. Ya Allah ya Rabbana karim tanu diperingati di dieu teh saha guruna santri nu ngawaris ka santri saha Kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sabab Rasul ku anjeun muningakeun ngadawuh al ulama warasatul anbiya ulama teh warisanna para nabi. Nabi ngawaris ka santri, wa nabi ngawaris ka kiai. Lain ku sawah, lain ku harkat, lain ku harta, lain ku jabatan, lain ku tahta. Tapi nabi ngawaris ka santri, nabi ngawaris ka kiai. Ku risalah kenabian ilmu teh disebutna. Ngan ketika anjeun diwaris ku nabi, nu alusna, nu gobetna diwariskeun ku nabi. Alus jeung gobet diwariskeun ku nabi. Urang mah sok hayang nu ngeunahna wungkul diwaris ku nabi teh. Ari nu paidna teh di pikiran. Napa kitu sabab Allah unggalkeun dina ayat suci Al-Qur'an. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Wa kadzalika ja'alna likulli nabiyyin aduwwan minal mujrimin. Jeung pasti di setiap aya nabi di dinya aya musuh nabi. Di setiap aya nabi pasti aya musuh nabi. Contoh Nabi Ibrahim alaihissalatu wassalam dimusuhan, dikirim ku Allah musuh Numrud musuhna Raja Numrud Nabi Ibrahim tuh ya Allah bisa Nabi Ibrahim apa anu sangat memilukan. Margi Nabi Ibrahim waktu harita kang digedekeun Nabi Ibrahim mah lain ku ibuna lain ku bapakna tapi digedekeun Nabi Ibrahim dipijeun ka leuweung sabab sakurna boga anak salaki ceuk si Numrud persis kisahna seperti Nabi Isa alaihi salatu wassalam. Si Numrud tukang dukun digunukeun ceuk dukun ka si Numrud ieu Numrud bakal aya hiji lalaki di golongan putih di golongan suci anu bakal ngamusuhan ka anjeun pasti sakedeung deui rek lahir. Dipapai Kang ku si Numrud teh, dipapai sadayana sakur jelema nu reuneuh didatang. Lamun eta nu reuneuh burusut anakan awewe mangka diantepkeun disalametkeun. Ngan lamun eta nu reuneuh burusut anakna lalaki harita keneh dipaehan. Dibunuh sadayana. Begitupun Nabi Ibrahim kiajar bapakna waktu harita tah inungna Nabi Ibrahim teh pembantu di si Raja Numrud. Pembantuna. Da mujizat Nabi Ibrahim begitupun unggal penting aya di kerajaan si Numrud. Hamilna teh teu kaciri kan Nabi Ibrahim aku ibuna dihamilkeun teu kaciri. Teu kaciri. Beda aja pemajikan urang gerasok tanpa pemajikan urang dan menggerhamil mereka. Allahu Akbar ditilik digigir bentik dipandang di tukang dengkang ditutup diharap bucit truk mun yang gigir siga ban setip mun nangkup jiga jung giluan budak lamun diuk dina kursi jiga ceng-celengan si Semar eta pemajikan urang lain ngaledek bukti oco buktos eta teh lain ngaledek heuda kumaha tuh ya Allah ya Rabbi tapi lalaki bunga we eta
Daladang hayang eta teh bisa nak kitu daladang hayang sanajan pamajikan ditempo geus eueuh tempo ditilik-tilik geus eueuh pikara sepun bunga we teh salaki sawarena anu burung pamajikan reuneuh main mah selingkuh nu burung eta mah nya ibaratna pamajikan teh kusaha sih Rif aneh si lain mah ye deka paksakeun seteh kumaha akalan di seoga dek di sorenang bediu ke kurang puas dek ditagog bangkongkeun ke kumaha eta mah akalan ngangsot entong teh lewat dapur tong teu do kakak doraka kan euy kajeng jelema anu ngawajiban pamajikanana jalan dapur jalan daun sambe caduh tadi akhirat moal direret ku Allah mal boro-boro menang sapanat rasul moal moal direret ku Allah mal ye sok tinggalina kita jeung deui dina ngawajiban pamajikan teh Kang aya adab-adabanana teh kajeng ieu mah peda orok yo gigireun yo teu meunang sanajan aya orok gigireun teu meunang pisahkeun heula urang misah sanajan orok orok aya ge ucing sanajan gigireun aya ucing ulah teh ulah aya ucing kajeng ieu mah anak geus kelas 4 ger didinya coba deui katoker anak ku inung suku meletet budak ka sakapung tebun teh bapak dewek mana kak? Aduh, baju mereka. Atuh penting dari anak teh ngalalakon. Isuk anak teh ngalalakon. Mah, ari wong ge aya bari prima kitu. Kumaha kitu jampus api gireun ujang. Mangga jeung sanajan eta budak leutik teu meunang tah gigireun anak mah nyingkur misah kamar teh misah kajeng Gusti Rabbana Karim jeung deui Kang punten ye nya punten lain jorang ngan kadang kasorang kunaon ku ulama dicantumkeun kitab kunaon ku ulama dicantumkeun kitab sabab aya mungkin bawa orang Cikaung deka di mana urang kewajiban pamajikan mihab entong hayang nempok kata bobogaana entong. Naon sababna? Sabab di mana urang nempok kata bobogaan pamajikan pangapunten ece di mana boga anak bakal lolong teh anak teh. Atawa lamun henteu anak lolong marina kereh lolong tah si aki-aki nu gancang lolong. Sok di dolo atuh dek aneh paduli da nya kasarung. Kajong. Ari manehna eta geuningan cenah make kacamata teuing teh we buat akibat eta we. Tangga serap di muka deui teh. Aduh. Eta na kitab jadi diuningakeun na kitabnya. Nah kitab yo lain cok Mang Dimin je lain yo. Kitab ieu kitab. Ya Allah ya Rabbana ya Karim. Terus deui adab-adabanana minang kucing kuring dibaca peda lainna naon ece peda lainna naon bisi kurang kasoran sabab da eta teh ngajadikeun makanan pokok keur bapak-bapak eta pernah sing kuring sabaraha poe ka tukang eta tamu ain agul ku payung butut teh ka bisi pajan gijieuna tanya budak santri teh alon teh tamu makai mah teh nanti rem angin teh naon paduli saloba ka imah eta sababaraha poe ka tukang ya ibu-ibu ka ronggo ka simkuring lengkap ngobrol dan sobat simkuring ka pengker ngobrol jeung pembantu datangna kita ngomongkeun salaki jadi intina dua ibu-ibu eta ngelalakon salaki jadi yakin lalaki mah kabeh beuki cenah apa tingnya teu mikiran awewe keur capek teu mikiran awewe keur nyeri beuteung teu mikiran awewe keur nyeri hulu kudu cenah. Ya Allah ya Rabbana ya Karim kan kajeng Kangnya kaku si kuring minum dibaca bisi ya bisi pohopan ramasok pohoannya komo kana hutang ai kana hutang pohonya urang mah ai duit di batur sok inget bekti teh sanajan saleutik goblogan jelema teh can mayar ka dewek naon hutang eta pamulangan warung eta sakabina-bina kain can mulangan keneh
sabaraha euy. Wah, 16.000 atau kentu gede. Penasaran. Ku si Akang teh sambeurgeun ieu. Tadi Hansip ngomong ka urang gegereng maneh teh cenah can mulangan ka Hansip. Heuh nya, 15.000. Nah kunaon teh dipulangan atuh kumaha ieu ngawarung teh tong kitu sedang menang barokah mal barokah sia ngawarung kitu pamulangan atuh teh dipulangan. Nah rek pulangan kumaha? Aing mah pulanganeun ka Hansip eta 15.000 goblok utang mah ka 700 sudah. Nya sok. Da aneh deh kah. Kaluang di ditu teh jelema nu goblok hutang ka warung-warung modalna ge 150 dianyuk 75.000 ku si lain bari teu mayar. Ari ditagih malah karang anu ditagih batan nagih coba. Anu nagih mah kakarekok, nang kumaha? Dewek ge goblok polo lamun aya mah buru-buru dibayar. Ari emang kumaha ieu teh mah. Karunya aku batur di warung nagih 15.000-eun kabeh nagih. Ya Allah ya Robbana ya Karim. Penyakit. Kan lamun kiai mah nu nganyuk kantong ditagih euy. Arunya. Naon kasam kiai teh ka pamulia teh ka bayar ikhlaskeun deui geuning. Tadi kan kiai. Da eta ngabandungan jelema beungar ka sim kuring datang ge nya kamari anyar keneh. Ngadapok ke rombok tim kuring ngaji paling beres jam 9:30 lamun isuk-isuk ti subuh teh paling beres 9:30 beres 9:30 teh pandain kasab gangnya kiai mah ka mana atuh langsung kacai duha beres 10:11 mun aya nu ngaganggu sare mun aya nu ngaganggu mah berenang ngobrol jeung saya mah beres dur datang lohor salat geus beres salat balik deui ka imah jentrong dina kol-kokol ngaji deui tepi ka asar teh asar ngaji deui tepi ka maghrib ngaji deui tepi ka isya ngaji deui tepi ka jam 9:30 kadang jam 8 subuh gitu bae teh eta saya mah nanya ka sim kuring bingung meureun ngabandungan di mana maraban pamajikanana bangunna di mana maraban pamajikanana Kang saya mau nanya bisa enggak bisa cek bagaimana Pak gini Bapak tuh digaji sama pemerintah berapa. Loh, kok nanyanya gitu sih Pak? Iya, dari tadi muruk mulu, nggak ada waktu kasab. Sementara Bapak kan punya anak 3. Ah salah Pak, saya belum punya anak satupun. Nuh, katanya punya anak 3. Itu mah istri saya yang udah punya anak 3. Saya mah masih bujangan tinggi. Sabaraha cenah digaji ku pamarentah ceuk sim kuring tahun kamari boga dana ti pamarentah teh 70.000 keur uang guru pengajian. Nepi ka dieu nya. Teh sabaraha di dieu mah. Tadi wingat 70.000 eta teh. Keur uang keur guru anu ngawuruk ngaji. Tah ngan taun ayeuna mah ningkat 100. Per tahun cenah jengan sumuh. Mana cukup, tapi saya cukup cek sim kuring. Kumaha kan cenah mah kena tiko-tiko cenah. Di situ apa Pak Kadu 100.000 teh semahi satahun. Insentif. Ya Allah ya Rabbana ya Karim siga gitu dak kiai mah teu eueuh guna, eueuh kasab. Matak lamun kiai nganyuk ngarada lila sing ageng maklum anu boga warung. Geun bae sekalian ku kiai mah urang paeh moal ka mana nya? Moal ka mana? Ku ajengan cadu dikacan pernah aya jelema anu maot begitu maot hayang dikurebkeun hayang dipingping salat ku lurah acan. Cuk bapak teh da lurah oge cenah bisaeun sanajan bisa ngajedog raja tah kiai atuh. Cicing lurah mah heula sakali nyolatan mah. Keun mantep. Teh-teh jatahna Kang. Ya Allah ya Rabbana. Sok anyar kene jelema ngewa sebel izin ka kiai. Ngan sim kuring mah tara Kang di heula ge. Napangna tara loba keneh nu karolot. Loba keneh nu karotkeun sia nu kolot heula. Tapi sakapung lamun nu kolot pikarunyaeun sok hae sok makakeun turun. Loba keneh nu karotkeun eta kolot teh nu geus kunang kitu geuningannya datang ka kuburanna teh. Nu geus kunang kitu tokro-tokro asup ka kebun maka kopeh beureum, nu geus beureum teh lain rupa beureum kopeh nu hideung haji iming ngan mineng teh kahujanan aing urabkeun. Jadi tepi ka jiga diletakan biul nih kieu teh. Jiga tapak tengek maju di teh.
Ya Allah ya Rabbana ya Karim baiti luhur budak ngora teu pati cager deui. Waktu keur ngadepong jampean mayit eta teh jampe jang lamun tukang urang keur ngadepong kana beungeut mayit teu eta teh jampe jeung mamatahan mayit. Ngajedog cenah sia sing betah di dieu tong hayang jig-jig ka dunya puh eta kitu. Mantap barataheun anu diteuneun ku aki-aki can aya balik deui tapi ka eta ge. Da dibejaan heula. Sing betahnya tong hayang balik ka dunya geun bae kadang potongan sia aing ge ngangur keneh. Eta budak morat teh luhur dilatih jaki ngajampean. Bismillahirrahmanirrahim mimiti mah leutik batuna sagede leunca. Tanu nih sok ngabulun baleuntan nya. Tuturkeun teh tapak laca kolot baheula aya dina kitabna aya. Tong sok mewen aya dina kitabna aya. Mulai siga ayeuna ningkeun ayeuna viral ayeuna rame merebutkeun ini wajah tuh. Rame eta. Weh, da Allah tina ribuan kitab Allah ini wajah Tuhan Allah. Nu maparinkeun, nu mamatahan ini wajah tuh teh mang lain budak kamari sore. Ulama kholaf, ulama beh ditu, ulama salam. Sakumaha pinter antum moal bisa ngelehkeun kana kapinteran ulama baheula moal. Bisa maruhumah. Eta oge anu ngajampean inna anzalna fi lailatul qadr wa ma adraka ma lailatul qadr minal bisa jeung satuluina tuluy ditiupkeun kana batu saged bencak plekuk nang dialungkeun ka handap kana mayit. Naon eta teh mahanan mayit da sanajan dibabet ku duit 5 juta ge moal aya gunana eta urek maturan ka mayit. Ngantong campur dolim jang. Abong-abong kiai dihanapna make kopiah anu nyangkrung bari beureum tiga tapak biul di deuna ngaletakan. Gore sakopol tamu. Bug. Eta kaki-aki. Ya Allah ya Rabbana ya Karim meringgus beres dah hanya si aki gegereunang di luhur. Tapi nabi na ieu budaknya saha geger teh ka aing tapi ka pinuh deuleu kopiah aing. Tepot tadi keprukun masyaallah pinuh ku taneuh. Cing atuh jamu lah gitu-gitu teh eta teh aki-aki teh dah kolot ge kolot kumaha lain ku saha teh aing kepadur cek si mage kolot kumaha cenah teh kaum muslimin rahimakumullah ari pasaran eta budak mora sok oconnya ari pasaran waktu ini mapan aya eusian meureun beurang ai balikeun kosong eta aki-aki direjam diasupkeun kana pasaran aki usuk hujan jauh balik karunya teuing aing heo kurang gotong najis ditewang diasupkeun dipaksa ku tika debrak pasaran si aki teh teh ini aki teh mah geus kolot ge mung atuh kamurepkeun digotongkeun sa pasaran ya Allah ya Rabbana ya Karim sok di situ percaya jang mungun kabeh jelema diasupkeun na pasaran cobaan hansip tewah lamun aya maot di dieu asupkeun na pasaran debrak pasaran teh pasti deui ka eta je kan samarukumaha mung kabeh kana pasaran teh ning nu maot teu protes keseun teh bisaeun. Ya Allah ya Rabbana Karim. Tak ieu bisi kapilampah urang nu tadi teh ya. Dina i'anatul ini i'anatul talibin udah salah ya. Wa yukrahu al-jima'u fi salasati layali minasyahri. Bina musim kuring dibaca ieu. Da burang sok pokoan. Makruh jima. Tah, lalakon jima di wae. Naon jimat teh eta teh salah sahiji kebutuhan biologis lah untuk bahasa gaya. Udah salah deh kasok salah kenapa nerapkeun bahasa eta teh. Apa duli ya deh ka? Salah ge dina hareupeun teu nyaho. Oh, gitu we. Gua aing salah. Aduh. Daya santri uing poloho di kobongna teh. Aing kumaha sia eta mah di kobong. Naikeun ngaji ge. Sakasampeurna usir kita balik tereken balik paduli geus bosan mah antepkeun sage karaseun kumaha hiji waktu datang jodohna kawin ari kawinana teh kawen teu pernah masantren jeung keur leutikna teh ngaji kalong-kalong acan deui pamajikanna nanya jampe adusna Kang cenah ngalalakon tak kasim kuring dengan 2 poe teh ka imah datang cenah hoyong abdi mah sateuy acan naon abdi hoyong di hoyong di wejangan jampe adus na kasalakilan kana masa antara siap cenah ngan meureun selaku pembesar laki wajib naros cenah kapun pojok sumuhun mangga nu bisa uningan neng jampe adus teh nu mana abdi mah kapungkur cenah asana teh nawaitu sumagodin anandai baru sari rumahan tah eta cenah sok
Ari harapan anu teh nyahuan mah bagus saya juga adek nih. Oh, mantap. Buku salah, guys. Aduh, ya Allah ya Rabbana ya Karim. Tak eta jadi makruh jima dina tilu pirang-pirang penting. Aing kabablasan teuing euy tadi kitu lah. Sajam satengah coy teh kunaon? Astagfirullahaladzim. Wah, naon jam pae eta mah tuh. Makruh aja jima dina tilu pirang-pirang penting. Tina sabulan lain tilu penting tuluy ya. Iya mah tina sabulan. Hiji awalin wa nisfin wa akhirin. Hiji awal bulan berarti tanggal hiji. Ya dasar kajian belum jemaah makruh ya tanggal hiji ya. Kajian ulah. Cadol cek pakadus daing geus ngadaang Aladina tadi ya. Jangan bisa bring. Oh makruh kamu lah ya. Ulah. Belum jemaah oke ulah. Kesakun belum jemaah menang sunat itu ya mah. Ye, tadi beri ganjaran saroja 70 Yahudi tau ya mah makruh deh kak. Malam hiji makruh. Wanisfin tengah-tengah bulan berarti malam 15. Wah kirim malam 30 atau lamun tanggalna tapi kan 28 malam 28 makruh Kang. Ingat kudu boga catatan lain nu bali gungkul nu ngabuledan tanggal teh euy akang ge buledan malam hiji makruh ngaranna malam 15 makruh malam 30 makruh ceuk akang deh makruh pirangan kawas udun paksakeun ku dewek sok. Da udud oge pangna dimakruhkeun teh bakal aya akibat. Naon akibatna? Hiji, gangguan kehamilan, jantung, janin. Jadi yakin merokok membunuhmu nya. Sabab membunuhmu deka udu deh, dan teu kebunuh deh. Aing ka ciri pisan namun teu udud jiga lain NU euy. Jiga nu tara kunut teu udud deulina naon deui. Da geus ripuh sebenarnya mawak. Dipake udud we teh. Ngan eta sok dikeureuh-keureuh barudak kata gitu nya. Udud sok, udud. Udud nah, geura da loba kaistimewaan jelema pura udud teh Kang. Hiji di antarana kaimana moal ngalakon kabangsatan. Nu kadua moal ngalakon kolot-kolot awet muda jelema tukang udud. Aslina, nu katilu jelema tukang udud teh moal diberi anjing edan. Naon cing hiji jelema tukang urut moal kabangsatan begitu aya bangsat jam 1 kan sok batuk tukang urut banyak ceuk bangsat goblok nyaring-nyaring nu boga imah teh balik deui jam 2 tunggu ding buas ieu mah tara molor deh kah ku bari hees ge batuk tukang urut mah badung moal leungeun asup ka imah hiji tah anu kadua moal ngalakon diberi anjing edan. Napang nak itu sabab tukang udud lamun mangsana batuk sok tepikan nepi gonggrong nate kana taneuh. Sok aya aki-aki geuning. Anjing rek nyontrol di tukang jadol tetap kana batu teh jelema teh. Kuku batu. Samaruk anjing nyokot batu, cok cobaan ku ece. Lamun aya anjing, ece teh tunggul api nyokot batu. Da lompat anjing deh. Putak pat itu teh nya. Anu katilo tukang udud mau ngalakon kolot naon sababna paeh ngora-ngora da pinuh ku panyakit. Tapi udud mah Kang yakin aya jat penenang udud dena kunaon teh goe lah aya nu ngaharamkeun ning paduli organisasi NU mah masih kena ngamakruhkeun batur eta mah minhum nu ngaharamkeun mah paduli udud deh goe Kang nakon deh gitu kolot baheula ge teh ratusan tahun udud eta teh. Nah, urutna daun kaung yang jarum coklat wah. Daun kaung. Ya Allah ya Rabbana ya Karim. Tah makruh jima dina tilu penting. Hiji penting dah hiji, kadua malam 15, nomor katilu malam 30.
mun dipaksakeun mi HP bakal boga anak saya sebab aya akibatna bakal boga anak janggung anak teh aing kerek euy lain berarti lintang kali hiji deui hidung mereka bagung jadi lamun urang boga anak janggung hidung bagung nyaduk di mana kada eta aya kang jelema teh tapi ka kolot ge edan teh isim kuring mah aya jelema aneh tatangga eta nyaduk teh di mana kada lamun aya pangkolotan kieu teh tah beneran tatangga teh imanna teh bontas kana cukangan atau kana papange modal putus tangan ku kokon pulaskeun kana pambuntangan sasak ka eta pagawean malam 30 jelema kitu tah ye kang gua di aya teh ka eta jelema teh kitu-kitu teuing teh ya Allah ya Rabbana ya Karim atawa kieu tah jelema malam pagawean tanggal 1 pasti tah beletuk ning kitu canggung ingki ge kepat pas deket irung batur wah ke batur eta irung bapana nyeuna tanggal 15 tah ya Allah ya Rabbana ya Karim lamun dipaksakan bakal jadi kitu anakna tah kumaha tuh kagok cek sim kuring tadi makruh teh tipe gilirkeun mangke saya teh teh adalah penting mah ulah berang wae tuh hek wae nah kunaon deui kakajongnya tong dipaksakeun kaum muslimin rahimakumullah nu diperingati Maulid Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam Kangjeng Rasul begitu dilahirkeun jauh jeung urang Kangjeng Rasul mah dilahirkeun teh khoro sajidan ngajungkal tingkana sujud ada anak urang kumaha bo anak urang mah boro-boro ngagoer ceurik tapi ulah aneh lamun eta anak kurang jari cirina anak kurang sehat da 2 minggu ka tukang aya tamu basim kuring datang bawa aqua cek sim kuring aya naon mang putu abdi parantos dilahirkeun ka alam dunia ti tuang teh tipun anak kalaresan istri ngan salami 2 minggu teh ceri-ceri cek sim kuring kudu atoh mang boga anak teu leweh mah boro-boro atoh ti barang lahir teu leweh-leweh sila 2 minggu coba teu atohon teu kolotna jadi lamun wakil anjeun tama kasih kuring hayang kumaha teh Kang hayang sina leweh we cenah nah kumaha nama anak dewek hayang sina leweh diciwit kitu ye si horeng geuning ceurikna orok teh cirina sehat cenah ceuk bidan mah eueuh teh ceurikna orok teh cirina sehat jeung deui jelema teh nu bahagia mah kieu jelema nu bahagia ketika lahir eta budak orokna leweh inung bapa jeung tatangga sareuri eta cirina bahagia ketika maut kolot keluarga tatangga sareuri manehna seuri asup ka kuburan itulah cirina bahagia anu bahaya mah kieu ketika lahir orangna leweh inung bapana leweh bahaya eta mah nah kunaon panganak leweh inung bapana leweh jeung tatangga leweh jeung jeuikan ka mana ye newak ti bapaeun sabab puja kenol di kelapaan kunal kenal leuweuh bapaan leweh kabeh sia bahaya teh mah urang bisa di dieu kalin sini leweh usum di dewek di kamari anya kereng deka tak juga gitu Kang anu bahagia begitu maot eta jelema tatangga jeung baraya kabeh caleuri manehna asup ka kubur seuri anu bahagia anu cilaka asup ka kubur manehna ceurik nu hirup kabeh sareuri tah cilaka teh mah begitu maot jelema asup si mayit ka kubur si mayit mah ceurik Gusti dosa abdi seur can minta tanang urang ka tatangga hutang jeung kabayar nganyerikeun ka indung bapa jarik si mayit tatangga jeung baraya kabeh sareuri bahkan narumpang mareunjit hayam alhamdulillah si eta modar catatan keur urang mah kieu we Kang lah kumaha carana urang sangkan maot tatangga orok aya ge ucing sana aja gigireun aya ucing ulah teh
kucing kajeng. Yo mah anak kelas 4 ger dirinya coba deh. Katoker anakku inung suku. Melek teh bulan ke sakapung kebun teh. Bapak dewek mana kak? Aduh, aja mereka. Atuh penting dari anak teh ngalalakon. Isuk anak teh ngalalakon. Mah, hari wong ge aya bari prima gitu. Kumaha kitu jang? Pusap pikiran ujang. Mangga aja sanajan eta budak leutik teu meunang tah pikiran anak mah. Nyingkur misah kamar teh misah aja. Gusti Rabbana Karim. Jeung deui Kang punten ye nya punten lain jorang. Ngan kadang kasorang kunaon ku ulama diteri dicantumkeun kitab. Kunaon ku ulama dicantumkeun kitab sabab aya mungkin bawa orang Cikaung teh Kang. Di mana urang kewajiban pamajikan miha pentong hayang nempok kata bobogaana entong. Naon sababna? Sabab di mana urang nempok kata bogaan pamajikan pangapunten ece di mana boga anak bakal lolong teh anak teh. Atawa lamun henteu anak lolong marina kereh lolong tah si aki-aki nu gancang lolong. Sok di dolo atuh dek aneh paduli da nya kasarung. Kajong. Ari manehna eta geuningan cenah make kacamata teuing teh we buat akibat eta we. Tangga serap dibuka deui teh. Aduh. Eta na kitab ya dituju ningakeun na kitabnya. Na kitab yo lain cok Mang Dimin je lain yo. Kitab ieu kitab ya Allah ya Rabbana ya Karim. Terus deui ada banana. Minang kucing kuring dibaca pedah lain naon ece. Pedah lain naon bisi kurang kasoran. Sabab da eta teh ngajadikeun makanan pokok keur bapak-bapak. Eta pernah sing kuring sabaraha poe ka tukang aya tamu. Ain agul ku payung butut teh ka bisi pajan hijieuna tanya budak santri teh. Alon teh tamu makai mah teh nanti keur angin naon paduli salo bae ka imah. Eta sababaraha poe ka tukang ya ibu-ibu ka rombok ka simkuring lengkap. Ngobrol dan sobat simkuring ka pengker ngobrol jeung babaturan nang kita ngomongkeun salaki. Jadi intina dua ibu-ibu eta ngelalakon salaki. Jadi yakin lalaki mah kabeh beuki cenah. Indah apa? Tingnya teu mikiran awewe keur capek, teu mikiran awewe keur nyeri beuteung, teu mikiran awewe keur nyeri hulu, kudu cenah. Ya Allah ya Rabbana ya Karim. Kan kajeng Kangnya. Kaku simkuring minum dibaca bisi, ya bisi pohopan masuk pohoannya. Komo kana hutang. Ai kana hutang pohonya urang mah, ai duit di batur sok inget. Bekti teh sanajan saeutik. Goblok jelema teh can mayar ka dewek naon. Hutang eta pamulangan warung eta sakabina-bina kain can mulangan keneh. Sabaraha we. Wah, 16.000 eta gentul gede. Penasaran. Ku si akang teh sambeurgeun ieu. Tadi Hansip ngomong ka urang gegereng nang maneh teh cenah can mulangan ka Hansip. Heeh 15.000. Nah kunaon teh dipulangan atuh kumaha ieu ngawarung teh tong kitu sedeng nang barokah mal barokah sia ngawarung kitu pamulangan atuh teh dipulangan. Nah rek mulangan kumaha? Aing mah pulanganan ka Hansip eta 15.000 goblok hutang mah ka 700 sudah. Nya sok. Da aneh deh kah. Kaluhang di ditu eta jelema nu goblok hutang ka warung-warung modal lagi 150 dianyuk 75.000 ku si lain bari teu mayar. Hari ditagih malah karang nu ditagih batang nagih coba. Anu nagih mah kakarepok, mang kumaha? Dewek ge goblok polo lamun aya mah buru-buru dibayar. Ari mang kumaha ieu teh mah? Karunya aku batur di warung nagih 15.000-eun kabeh nagih. Ya Allah ya Rabbana ya Karim. Penyakit. Kan lamun kiai mah nu nganyuk kantong ditagih euy. Arunya. Naon kasam kiai teh ka panuli teu kabayar mah ikhlaskeun kitu coy. Tadi kan kiai. Da eta ngabandungan jelema beungar ka simkuring datang ge nya kamari anyar keneh. Ngadapok ke rombok simkuring ngaji paling beres jam 9:30 lamun isuk-isuk teh subuh teh. Paling beres 9:30 teh pandain kasam kan kiai mah.
Kamana tuh langsung kacai duha beres setengah 11 mun aya nu ngaganggu sare mun aya nu ngaganggu maberenan ngobrol jeung saya mah beres dur datang lohor salat geus beres salat balik deui ka imah jentrong deuna kol-kokol ngaji deui tepi ka asar teh asar ngaji deui tepi ka maghrib ngaji deui ka isya ngaji deui tepi ka jam setengah 10 kadang jam 8 subuh gitu bae. Ternyata saya mah nanya ke simkuring bingung meureun ngabandungan di mana maraban pamajikanana bangunna. Di mana maraban pamajikanana? Kang saya mau nanya bisa enggak? Bisa, cek gimana Pak? Gini, Bapak tuh digaji sama pemerintah berapa? Loh, kok nanyanya gitu sih Pak? Iya, dari tadi muruk mulu. Nggak ada waktu kasam. Sementara Bapak kan punya anak 3. Ah, salah Pak. Saya belum punya anak satupun. Nuh, katanya punya anak 3. Itu mah istri saya yang udah punya anak 3. Saya mah masih bujangan tingti. Sabaraha cenah digaji ku pamarentah ceuk simkuring tahun kamari boga dana ti pamarentah teh 70.000 keur uang guru pengajian. Nepi ka dieu nya. Teh sabaraha di dieu mah. Tadi wingat 70.000 eta teh. Keur uang keur guru anu ngawuruk ngaji. Ngan tahun ayeuna mah ningkat 100 per tahun cenah semua mana cukup tapi saya cukup cek simkuring teh kumaha cenah mah kaen tiko cenah di situ apa Pak Kadu 100.000 teh mahi satahun insentif. Ya Allah ya Rabbana ya Karim siga gitu dak kiai mah teu eueuh guna eueuh kasab. Mata lamun kiai nganyuk ngaradalila sing ageng maklum anu boga warung. Geun bae ai sakalian ku kiai mah urang paeh moal ka mana nya? Moal ka mana? Ku ajengan cadu eta can pernah aya jelema anu maot begitu maot hayang dikurebkeun hayang dipingping salat kulurah acan. Cuk bapak teh da lurah oge cenah bisaeun sanajan bisa ngajedog raja tah kiai atuh. Cicing lurah baheula sakala nyolatan mah. Keun mantep. Teh-teh jatahna Kang. Ya Allah ya Rabbana. Sok anyar kene jelema ngewa sebel izin ka kiai. Ngan simkuring mah tara Kang di baheula ge. Napangna tara loba keneh nu karolot. Loba keneh nu karotkeun saya nu kolot heula. Tapi sakapung lamun nu kolot ti karunyaeun sok ae sok maksakeun turun. Loba keneh nu karotkeun eta kolot teh nu geus kunang kitu geuningannya datang ka kuburanna teh. Nu geus kunang kitu tokro asup ka kubur maka kopeh beureum, nu geus beureum teh lain rupa beureum kopeh nu kitu ngaji iming ngan bineng teh kahujanan aya urabgeun. Jadi tepi ka jiga diletakan biul nih gitu teh. Jiga tapak tengek maju di teh. Ya Allah ya Rabbana Karim baiti luhur budak ngora teu pati cager deui. Waktu keur ngadepong ngajampean mayit eta teh jampe jang lamun tukang urebkeun ngadepong kana beungeut mayit ye eta teh jampe jeung mamatahan mayit. Ngajedog cenah sia sing betah di dieu tong hayang jig-jig ka dunya puh eta kitu. Mantang baretaheun anu diteuneun ku aki-aki can aya nu balik deui tepi ka ieu ge. Da dibejaan heula. Sing betahnya tong hayang balik ka dunya geun bae kadang potongan sia aing nganggur keneh. Eta budak ngora ti luhur lila teh jagi ngajampean. Bismillahirrahmanirrahim mimiti mah leutik batuna sagede leunca. Tanu nih sok ngabulun baledan nya. Batuturkeun teh tapak laca kolot baheula aya dina kitabna aya. Tong sok mewen aya dina kitabna aya. Mulai siga ayeuna ningkeun meyeuna viral meyeuna rame marbutkeun ini wajah tuh. Rame eta. Weh, da Allah dina ribuan kitab ini wajah Tuhan eueuh. Nu maparinkeun, nu mamatahan ini wajah tuh teh mang lain budak kamari sore. Ulama kholaf, ulama beh ditu, ulama salam. Sakumaha pinter antum moal bisa ngelehkeun kana kapinteran ulama baheula moal. Bisa marubung eta oge anu ngajampean inna anzalna fi lailatul qadr wa ma adraka ma lailatul qadr minal bisa jeung satuluina tuluy ditiupkeun kana batu saged leunca kletuk nu dialungkeun ka handap kana mayit. Naon eta teh mahanan mayit da sanajan dibabet ku duit 5 juta ge moal aya gunana eta murek maturan ka mayit. Ngantong campur dolim jang.
abong-abong kiai dihanapna make kopiah anu nyangkrung bari beureum tiga tapak biwul di deuna ngaletakan gore sakopol tamu brug eta kaki ya Allah ya Rabbana ya Karim meringgus beres dah hanya si aki gegereneng di luhur tapi nabi na ieu budaknya saha geget teh ka aing tapi ka pinuh deuleu kopiah aing tepot tadi keprukun masyaallah pinuh ku taneuh cing atuh jamu lah gitu-gitu teh eta teh aki-aki teh dah kolot ge kolot kumaneh lain ku saha teh aing kepadur cek si mage kolot kumaneh cenah teh kaum muslimin rahimakumullah ari pasaran eta budak ngora sok oconnya ari pasaran waktu ini mapan aya eusian meureun beurang ai balikeun kosong eta aki-aki direjang diasupkeun kana pasaran aki usuk hujan jauh balik karunya teuing aing heo kurang gotong najis ditewah diasupkeun dipaksa kok tika tebrak pasaran si aki teh teh ini aki teh mah geus kolot ge mung atuh kamurepkeun digotongkeun sa pasaran ya Allah ya Rabbana ya Karim sok di situ percaya jang mungun kabeh jelema diasupkeun na pasaran cobaan hansip tewah kemun aya maot di dieu asupkeun na pasaran tebrak pasaran teh pasti deui ka eta je kan sama rukuma mung kabeh kana pasaran teh ning nu maot teu protes keseun teh bisaeun ya Allah ya Rabbana Karim tak ieu bisi kapilampah urang tadi teh ya dina i'anatul ini i'anatul talibin udah salah ya wa yukrahu al jima'u fi salasati layali minasyahri bina musim kuring dibaca ieu tak bulang sok pokokan makruh jima tah lalakon jima di wae naon jima teh eta teh salah sahiji kebutuhan biologis lah untuk bahasa gaya udah salah deh kasih salah kenapa nggak terapkan bahasa eta teh apa dulu ya deh kak salah ge di daerah penuh teh nyaho gitu gua yang salah aduh daya santri uing poloho di kubung nanti aing kumaha sia eta mah di kubung naikkeun ngaji ge sakasampurna usir minta balik naikkeun balik paduli geus bosan mah antepkeun sage karaseun kumaha hiji waktu datang jodohna kawin ari kawinana teh kawin itu pernah masantren jeung keur leutikna teh ngaji kalong-kalong acan deui pamajikanna nanya jampe adusna Kang cenah ngalalakon tak kasim kuring yang 2 poe teh ka imah datang cenah hoyong abdi mah sateuy cenah naon abdi hoyong di wejangan jampe adusna ka salakilan pan masantren siap cenah ngan meureun selaku pamasalaki wajib naros cenah kapun bojo sumuhun mangga dupi sauninga neng jampe adus teh nu mana abdi mah kapungkur cenah asana teh nawaitu sumagodin anandai baru sari rumana tah eta cenah sok aya harapan anu teh nyahoan mah bagus aya digadeng pieuning mantap buku salah ge aduh ya Allah ya Rabbana ya Karim tak eta jadi makruh jima dina tilu pirang-pirang penting aing kabablasan deui tadi kitu sajam satengah coba ieu teh kunaon wah naon jam pae eta mah tuh makruh aja jima dina tilu pirang-pirang penting tina sabulan lain tilu penting tuluy iya mah tina sabulan hiji awalin wa nisfin wa akhirin hiji awal bulan berarti tanggal hiji ya dasar kajian belum jemaah makruh ya tanggal hiji ya kajian ulah cadol itu pakadus aing geus ngadaang Aladina tadi ya yang bisa bring makruh kang ulah ya ulah belum jemaah oge ulah kesakun belum jemaah menang sunat ento ya mah ye tadi bere ganjaran saroja 70 Yahudi tau ya makruh deh kak malam hiji makruh wanisfin tengah-tengah bulan berarti malam 15 wah kirim malam 13
atau lamun tanggalna tapi ka 28 malam 28 makruh Kang. Ingat kudu boga catatan lain nu bali gungkul nu ngabuledan tanggal teh euy akang ge buledan malam hiji makruh ngaranna malam 15 makruh malam 30 makruh ceuk akang deh makruh piranna kawas udud paksakeun we ku dewek sok da udud oge pangna dimakruhkeun teh bakal aya akibat naon akibatna hiji gangguan kehamilan jantung, janin. Jadi yakin merokok membunuhmu nya. Sabab membunuhmu mereka wudu deh, dan itu bunuh deh. Aing gak ciri pisan namun teu udud jika lain NU euy. Jika anu tara kunut teu udud dari nanaon deui. Da geus ripuh sebenarnya awak. Dipake udud we teh. Ngan eta sok dikeureuh-keureuh barudak kata gitu nya. Udud sok, NU udud. Udud teh. Nah, gerak da loba kaistimewaan jelema pura udud teh Kang. Hiji di antarana kaimana moal ngalakon kabangsatan. Nu kadua moal ngalakon kolot-kolot awet muda jelema tukang udud. Aslina nu katilu jelema tukang udud teh moal diberi ingkiran. Naon cing? Hiji jelema tukang udud moal kabangsatan. Begitu aya bangsat jam 1 pancok batuk tukang udud banyak cek bangsat goblok gini-gini nunggu gaya mah teh balik dari jam 2 tunggu ding buas ieu mah tara molor deh Kang kuku balik hees ke batuk tukang udud mah badung mulai kena asup ka imah hiji tah anu kadua moal ngalakon diberi anjing edan napang nak itu sabab tukang udud lamun mangsana batuk sok tapi kan nepi gonggrong nate kana tanu sok aya aki geuning anjing rek nyontrol di tukang jadol tetap kana batuk teh jelema teh kuku batuk samaruk anjing nyokot batuk cok cobaan ku ece lamun aya anjing ece teh tunggul api api nyokot batuk da lumpat anjing teh putar patit teh nya anu katilu tukang udud mah ngalakon kolot naon sababna paeh ngora-ngora da pinuh ku panyakit tapi udud mah Kang yakin aya zat penenang udud dena kunaon teh goe lah aya nu ngaharamkeun ning paduli organisasi NU mah masih kena ngamakruhkeun batur eta mah minhum nu ngaharamkeun mah paduli udud deh goe Kang naon deh gitu kolot baheula ge teh ratusan tahun udud eta teh nah uluna daun kaung yang jarum coklat wak daun kaung ya Allah ya Rabbana ya Karim tah makruh jiman na tilu penting hiji penting ka hiji kadua malam 15 nomor katilu malam 30 mun dipaksakeun mi HP bakal boga anak saya sebab aya akibatna bakal boga anak jangkung anakna teh aing pendek euy lain berarti tanggal hiji deh hidung mereka bagung jadi lamun urang boga anak jangkung hidung bagung nyaduk di mana kada eta aya Kang jelema teh tapi gak kolot ge edan teh isim kuring mah aya jelema aneh tatangga eta nyaduk teh di mana kada kamu ngepang kolotan kieu teh tah ega beneran tatangga teh imahna teh bontas kana cukangan atau kana papange modal putus tanyaan ku kokon pulaskeun kana pambuntangan sasak kaeta pagawean malam 30 jelema kitu tah. Ye, Kang gua di dua aya teh Kang. Eta jelema teh kitu-kitu teuing teh ya Allah ya Rabbana ya Karim. Atawa kieu tah jelema malam pagawean tanggal hiji pasti tah. Beletuk ning kitu, canggung. Ingki ge kepat, pas deket irung batur, bolong ke batur. Eta irung bapana nyeuna tanggal 15 tah. Ya Allah ya Rabbana ya Karim. Lamun dipaksakan bakal jadi kitu anakna tah. Kumaha tuh kagok. Cek sim kuring tadi makruh teh tipe gilirkeun mangke sese teh teh adalah penting mah ulah perang wae tuh hek wae. Nah kunaon deui. Kakajongnya dipaksakeun.
kaum muslimin rahimakumullah, nu diperingati Maulid Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kangjeng Rasul begitu dilahirkeun jauh jeung urang Kang. Kangjeng Rasul mah dilahirkeun teh khorro sajidan ngajungkal tingkana sujud. Ari anak urang kumaha? Bo. Anak urang mah boro-boro. Kagoer ceurik, tapi ulah aneh. Lamun eta anak kurang jari cirina anak kurang sehat. Da 2 minggu ka tukang aya tamu ka simkuring datang. Bawa aku cek simkuring aya naon mang. Putu abdi parantos dilahirkeun ka alam dunia ti tuang teh tipun anak kalaresan istri. Ngan salami 2 minggu teh cari-cari. Cuk simkuring kudu atoh mang. Boga anak teu leweh mah. Boro-boro atoh. Ti barang lahir teu leweh-leweh sila 2 minggu coba. Teu atohon teu kolotna. Jadi lamun kuat bela anjeun tama ka simkuring hayang kumaha teh Kang? Hayang sina leweh we cenah. Nah kumaha nama anak dewek hayang sina leweh. Diciwit kitu. Ye si horeng geuning ceurikna orok teh cirina sehat cenah ceuk bidan mah eueuh teh. Ceurikna orok teh cirina sehat jeung deui jelema teh nu bahagia mah kieu jelema nu bahagia. Ketika lahir eta budak orokna leweh inung bapa jeung tatangga sareuri eta cirina bahagia. Ketika maut kolot keluarga tatangga sareuri manehna seuri asup ka kuburan, itulah cirina bahagia. Anu bahaya mah kieu ketika lahir orokna leweh inung bapana leweh, bahaya eta mah. Nah kunaon panganak leweh inung bapana leweh jeung tatangga leweh jeung jeuikan ka mana ieu newak ti bapaeun sabab puja kenol di kelapaan, kunal kenal leuweuh bapaan. Leweh kabeh sia. Bahaya teh mah urang bisa di dieu kalin sini rewai. Usum di dewek di kamari anya kereng. Deka. Tak juga gitu Kang. Anu bahagia begitu mau eta jelema tatangga jeung baraya kabeh caleuri manehna asup ka kubur seuri. Anu bahagia, anu cilaka asup ka kubur manehnana ceuri. Nu hirup kabeh sareuri. Tah cilaka teh mah. Begitu maut jelema asup si mayit ka kubur, si mayit mah ceurik, Gusti dosa abiseur can minta tanah murah ka tetangga hutang can kabayar nganyerikeun ka indung bapa ceurik si mayit tatangga jeung baraya kabeh sareuri bahkan rumpang mareunjit hayam. Alhamdulillah si eta modar. Catatan keur urang mah kieu we Kang lah kumaha carana urang sangkan maot tatangga orang maya ke ucing sana aja pikiran ya ucing ulah teh. Ulah ya ucing saja. Yo mah anak geus kelas 4 ger dirinya coba deh. Katoker anakku inung suku. Meleket budak ke sakapung tebun teh. Bapak dewek mana Kak? Aduh, heuceu mereka. Jaga apa? Atuh poting dari anak teh ngalalakon. Isuk anak teh ngalalakon. Mah, hari wang ge aya bari prima kitu. Kumaha kitu jampus api gireun ujang. Mangga jeung sanajan eta budak leutik teu meunang tah gigireun anak mah. Nyingkur misah kamar teh misah. Misah ka jeung. Gusti Rabbana Karim jeung deui kampunten ya nyapunten punten lain jorang ngan kadang kasorang kunaon ku ulama dicantumkeun na kitab kunaon ku ulama dicantumkeun na kitab sabab aya mungkin bawa orang Cikaung teh di mana urang kewajiban pamajikan miha pentong hayang nempok kana bobogaanna entong naon sababna sabab di mana urang nempok kana bogaan pamajikan pangapunten eueuh di mana boga anak bakal lolong teh anak teh atawa lamun henteu anak lolong manehna kereh lolong tah si aki-aki nu gancang lolong sok di dolo atuh dek aneh paduli da nya ka sarung kajong ari manehna eta geuningan cenah make kacamata teuing teh we buat akibat eta we. Tangga serap dibuka deui teh.
Eta na kitab ya itu diuningakeun na kitabnya. Nah kitab ya lain cok Mang Dimin ya lain ya. Kitab ya kitab. Ya Allah ya Rabbana ya Karim. Terus dah iya ada banananya. Minang kucing kuring dibaca pedah lain naon aja. Pedah lain naon bisi kurang kasoran. Sabab da eta teh ngajadikeun makanan pokok keur bapak-bapak. Eta pernah sing kuring sabaraha poe ka tukang aya tamu. Ain agul ku payung butut teh ka bisi pajan hijieuna tanya budak santri teh. Alon teh tamu makai mah teh nanti keur ngaging naon paduli saloba ka imah. Eta sabaraha poe ka tukang ibu-ibu ka rombong ka sing kuring lengkap. Ngobrol dan sobat simpuring kapengker ngobrol jeung pembantu nanana kita ngomongkeun salaki. Jadi intina dua ibu-ibu eta ngelalakon salaki. Jadi yakin lalaki mah kabeh beuki cenah. Iya apa? Tingnya teu mikiran awewe keur capek, teu mikiran awewe keur nyeri beuteung, teu mikiran awewe keur nyeri hulu, kudu cenah. Ya Allah ya Rabbana ya Karim. Kan kajeng kangnya. Kaku simpuring minum dibaca bisi, ya bisi popan masuk pohoannya. Komo kana hutang. Ai kana hutang pohonya urang mah, ai duit di batur sok inget. Lekti teh sanajan saeutik. Goblok jelema teh can mayar ka dewek naon. Hutang eta pamulangan warung eta sakabina-bina kain can mulangan keneh. Sabaraha we? Wah, 16.000 eta gentong gede. Penasaran. Ku si Akang teh sambeurgeun ieu. Tadi Hansip ngomong ka urang gegereneng maneh teh cenah can mulangan ka Hansip. Nya, 15.000. Nah kunaon teh dipulangan atuh kumaha ieu ngawarung teh tong kitu sedang menang barokah mal barokah sia ngawarung kitu pamulangan atuh teh dipulangan. Nah rek pulangan kumaha? Aing mah pulanganeun ka Hansip eta 15.000 goblok hutang mah kain 700 sudah. Nya sok. Da aneh deh kah. Kaluang di ditu eta jelema nu goblok hutang ka warung-warung modalna ge 150 dianyuk 75.000 ku si lain bari teu mayar. Hari ditagih malah karang nu ditagih batang nagih coba. Anu nagih mah kakarekot, mang kumaha? Dewek ge gablek polo lamun aya mah buru-buru dibayar. Ari mang kumaha ieu teh mah? Karunya aku batur di warung nagih 15.000-eun kabeh nagih. Ya Allah ya Rabbana ya Karim. Penyakit. Nah namun kiai mah nu nganyuk kantong ditagih euy. Arunya naon kasam kiai teh ka pamulia teh bayar mah ikhlas keuni kitu coy. Tadi kan kiai da eta ngabandungan jelema beungar ka sim kuring datang ge nya kamari anyar keneh. Ngadapok ke rombok sim kuring ngaji paling beres jam 9:30 lamun isuk-isuk teh subuh teh. Paling beres 9:30 beres 9:30 teh pandain kasab gangnya kiai mah. Ka mana atuh? Langsung kacai duha beres 10:30 mun aya nu ngaganggu sare mun aya nu ngaganggu mah meureunna ngobrol jeung sema beres dur datang lohor salat geus beres salat balik deui ka imah jentrong dina kol-kokol ngaji deui tepi ka asar teh asar ngaji deui tepi ka magrib ngaji deui tepi ka isya ngaji deui tepi ka jam 9:30 kadang jam 8 subuh gitu bae. Eta semah nanya ke sim kuring bingung meureun ngabandungan di mana maraban pamajikanana bangunna. Di mana maraban pamajikanana? Kang saya mau nanya bisa enggak? Bisa, cek gimana Pak? Gini, Bapak tuh digaji sama pemerintah berapa? Loh, kok nanyanya gitu sih Pak? Iya, dari tadi muruk mulu. Nggak ada waktu kasam. Sementara Bapak kan punya anak 3. Ah, salah Pak. Saya belum punya anak satupun. Nuh, katanya punya anak 3. Itu mah istri saya yang udah punya anak 3. Saya mah masih bujangan tingti. Sabaraha cenah digaji ku pamarentah ceuk sim kuring tahun kamari boga dana ti pamarentah teh 70.000 keur uang guru pengajian. Nepi ka dieu nya. Teh sabaraha di dieu mah. Tadi winga 70.000 eta teh. Keur uang keur guru anu ngawuruk ngaji. Ngan tahun ayeuna mah ningkat 100 per tahun cenah jangan sumumut mana cukup tapi saya cukup cek sim kuring teh kumaha cenah make enak dikutik we cenah di situ apa kado 100.000 teh mahe satahun insentif
Ya Allah ya Rabbana ya Karim siga gitu dak kiai mah teu eueuh guna eueuh kasab mata lamun kiai nganyuk ngaradalila sing ageng mak lo manu boga warung geun bae ai sakalian ku kiai mah urang paeh moal ka mana nya moal ka mana ku ajengan kadu dikacan pernah aya jelema anu maot begitu maot hayang dikurebkeun hayang dipingping salat ku lurah acan cuk bapak teh da lurah oge cenah bisaeun sanajan bisa ngajedog raja tah kiai atuh cicing urang baheula sakali nyolatan mah keun antep teh tanah jatahna Kang ya Allah ya Rabbana sok anyar kene jelema aya ngewa sebel izin ka kiai kan simkuring mah tara Kang di baheula lagi napangna tara loba keneh nu karolot loba keneh nu karotkeun sia nu kolot heula tapi sakapung lamun nu kolot ti karunyaeun sok ae sok makakeun turun loba keneh nu karotkeun eta kolot teh nu geus kunang kitu geuningan nya datang ka kuburanna teh nu geus kunang kitu tokro asup ka kebun maka kopeh beureum nu geus beureum teh lain rupa beureum kopeh nu hideung haji iming ngan mineng teh kahujanan aya murabkeun jadi tapi kan juga diletakan biul nih gitu jika tapak tengek maju di teh ya Allah ya Rabbana ya Karim baiti luhur budak ngora teu pati cager deui waktu keur ngadepong ngajampean mayit eta teh jampe jam lamun tukang urempkeun ngadepong kana beungeut mayit ye eta teh jampe jeung mamatahan mayit ngajedog cenah sia sing betah di dieu tong hayang jig ka dunya puh eta kitu mantap barataheun anu diteuneun ku aki-aki can aya balik deui tapi ka ieu ge da di bejaan heula sing betahnya tong hayang balik ka dunya geun bae kadang potongan sia aing ge ngangur keneh eta budak ngora teh luhur dilatih jaki ngajampean bismillahirrahmanirrahim mimiti mah leutik batuna sagede leunca anu nih sok ngabulin baleudana nya tuturkeun teh tapak laca kolot baheula aya dina kitabna aya tong sok mewen aya dina kitabna aya nggak siga ayeuna ningkeun mejeuna viral mejeuna rame merebutkeun ini wajah tuh rame eta weh da Allah dina ribuan kitab ini wajah tuan Allah nu maparinkeun nu mamatahan ini wajah tuh teh mang lain budak kamari sore ulama kholaf ulama beh ditu ulama salaf sakumaha pinter antum moal bisa ngelehkeun kana kapinteran ulama baheula moal bisa maruhuma eta oge anu ngajampean inna anzalna fi lailatul qadr wa ma adraka ma lailatul qadr minal bisa jeung satuluina tuluy ditiupkeun kana batu sagede leunca plekuk nang dialungkeun ka handap kana mayit naon eta teh mahanan mayit da sanajan dibabet ku duit 5 juta ge moal aya gunana eta murek maturan ka mayit ngantong campur dolim jang abong-abong kiai dihanapna make kopiah anu nyangkrung bari beureum 3 tapak biul di deuna ngaletakan gore sakopol tamu bug eta kaki-aki ya Allah ya Rabbana ya Karim beringgus beres teh hanya si aki gegereunang di luhur tapi nabi na ieu budaknya saha gege teh da aing tapi kapinuh deuleu kopiah aing tepot tadi keprukun masyaallah pinuh putan cing atuh jamu lah gitu-gitu teh eta teh aki-aki teh da kolot ge kolot kumaneh lain ku saha teh aing patur cek si mage kolot kumaneh cenah teh kaum muslimin rahimakumullah ari pasaran eta budak ngora sok oconnya ari pasaran waktu ini mapan aya eusian meureun beurang ai balikeun kosong eta aki-aki direjang diasupkeun kana pasaran aki usuk hujan jauh balik karunya teuing aing heo kurang gotong najis ditewak diasupkeun dipaksa kok tika tebrak pasaran si aki teh teh ini aki teh mah geus kolot ge mung atuh kamu repkeun digotokeun sa pasaran ya Allah ya Rabbana ya Karim sok di situ percaya jang mungun kabeh jelema diasupkeun na pasaran cobaan hansip tewak lamun aya maot di dieu asupkeun na pasaran tebrak pasaran teh pasti ka TPJ kan sama rukumah mung kabeh kana pasaran teh ning nu maot teu protes heseun teh bisaeun ya Allah ya Rabbana ya Karim tak ieu bisi kapilampah urang tadi teh dina i'anatul ini i'anatul talibin udah salah ya wa yukrahu al jima'u fi salasati layali minasyahri bina musim kuring dibaca ieu saburang sok pokoa maka
makruh jima tah kalakon jima di wae naon jima teh eta teh salah sahiji kebutuhan biologis lah untuk bahasa gaya. Udah salah deh kalau salah kenapa nggak terapkan bahasa eta teh apa dulu ya deh kak salah ge dina hareupeun teh nyaho gitu gua yang salah aduh daya santri uing poloho di kobong nanti aing kumaha sia eta mah di kobong daekeun ngaji ge sakasampurna usir kita balik daekeun balik paduli aing geus bosan mah antepkeun sage karaseun kumaha hiji waktu datang jodohna kawin ari kawinana teh kawin teu pernah masantren jeung keur leutikna teh rek ngaji kalong-kalong acan teh pamajikanna nanya jampe adus cenah Kang cenah lalakon tak kasih kuring yang 2 poe teh ka imah datang cenah hoyong abdi mah sateuacan acan naon abdi hoyong di wejangan jampe adus nah kasalah bilang kana masa antren siap cenah ngan meureun selaku pamesa laki wajib naros cenah kapun bojo sumuhun mangga nu kisah uninga neng jampe adus teh nu mana abdi mah kapungkur cenah asana teh nawaitu sumagodin anadai baru syahir tah eta cenah so aya harapan anu teh nyahoan mah bagus saya juga adek pieuning mantap bagus salah ge aduh ya Allah ya Rabbana ya Karim tak eta jadi makruh jima dina tilu pirang-pirang penting aing kabablasan teuing tadi kitu jam 1:30 coy teh kunaon astagfirullahaladzim wah jam paek eta mah tuh makruh aja jima dina tilu pirang-pirang penting dina sabulan lain tilu penting tuluy iya mah dina sabulan hiji awalin wa nisfin wa akhirin hiji awal bulan berarti tanggal hiji ya dasar kajian belum jemaah makruh ya tanggal hiji ya kajian ulah cadol itu pakados aing geus ngadaang Aladina tadi ya jeung sebrig makruh kang ulah ya ulah belum jemaah oge ulah kesakun belum jemaah menang sunat henteu ya mah ye tadi bere ganjaran saroja 70 Yahudi teh ya makruh deh Kak malam hiji makruh wanisfin tengah-tengah bulan berarti malam 15 akhirin malam 30 atau lamun tanggalna ketika 28 malam 28 makruh Kang ingat kudu boga catatan lain nu bali gungkul nu ngabuledan tanggal teh euy akang ge buledan malam hiji makruh ngaranna malam 15 makruh malam 30 makruh ceuk akang deh makruh piranang kawas udun paksakeun ku dewek sok da udun oge pangna dimakruhkeun teh bakal aya akibat naon akibatna hiji gangguan kehamilan jantung janin jadi yakin merokok membunuhmu nya sabab membunuhmu deka udu deh dan teu bunuh deh aing ka ciri pisan namun teu udud jiga lain NU euy jiga nu tara kunut teu udud deulina naon deui da geus ripuh sebenarnya mawak dipake udud we teh ngan eta sok digeureuh-geureuh barudak kata kitu nya udud sok NU nurut udud udud nah geura da loba kaistimewaan jelema pura udud teh Kang hiji diantarana kaimana moal ngalakon kabangsatan nu kadua moal ngalakon kolot-kolot awet muda jelema tukang udud aslina nu katilu jelema tukang udud teh moal diberi keinginan naon cing hiji jelema tukang udud moal kabangsatan begitu aya bangsat jam 1 kan sok batuk tukang udud banyak cek bangsat goblok nyaring kene nemu gawe mah teh balik deui jam 2 tunggu ding puas ieu mah tara molor deh Kang ku balik hees ke batuk tukang udud mah badong moal geun asup ka imah hiji tah
anu kadua moal ngalakon diberi anjing edan napang nak itu sabab tukang udud lamun mangsana batuk sok tepikan nepi gonggrong nate kana taneuh sok aya aki-aki geuning anjing rek nyontrol di tukang jadol tetap kana batu teh jelema teh kuku batu samaruk anjing nyokot batu cok cobaan ku ece lamun aya anjing ece teh tunggul api nyokot batu ngalumpat anjing teh budak pat itu teh anu katilo tukang udud mah ngalakon kolot naon sababna paeh ngora-ngora da pinuh ku panyakit tapi udud mah kan yakin ejat perenang udud deh nak kunaon deh goe lah aya nu ngaharam geuning paduli organisasi NU mah masih kena ngamakruhkeun batur eta mah minhum nu ngaharam mah paduli udud deh goe kan naon deh gitu kolot baheula ge teh ratusan tahun udud eta teh nah ududna daun kaung jarum coklat wa daun kaung. Ya Allah ya Rabbana ya Karim tah makruh jimanna tilu penting hiji penting dah hiji kadua malam 15 nomor katilu malam 30 mun dipaksakeun mi HP bakal boga anak saya sebab aya akibatna bakal boga anak janggung anakna teh aing pendek euy lain berarti tanggal hiji teh hidung hidung mereka bagus. Jadi lamun urang boga anak janggung hidung belgug nyaduk di mana kada eta. Aya kang jelema teh tepi ka kolot ge edan teh. Di simpuring mah aya jelema aneh tatangga eta nyaduk teh di mana kada. Lamun epang koloban kieu teh tahega beneran tatangga teh imana teh bontas kana cukangan atau kana papange modal putus pertanyaan kukukon pulaskeun kana pambuntangan sasak. Ka eta pagawean malam 30 jelema kitu tah. Ye, kang gua di doa teh kan? Eta jelema teh kitu-kitu teuing teh ya Allah ya Rabbana ya Karim. Atawa kieu tah jelema malam pagawean tanggal hiji pasti tah. Beluk ning kitu, canggung. Ingki ge kepat, pas deket irung batur, bolong ke batur. Eta irung bapana nyeuna tanggal 15 tah. Ya Allah ya Rabbana ya Karim. Lamun dipaksakan bakal jadi kitu anakna tah. Kumaha tuh kagok. Cek sim kuring tadi makruh teh tipe gilirkeun mangke sese teh tanggal penting mah ulah berang wae tuh hek wae. Nah kunaon deui. Kakajong ya dipaksakeun. Kaum muslimin rahimakumullah budi peringati Maulid Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam Kangjeng Rasul begitu dilahirkeun jauh jeung urang Kangjeng Rasul mah dilahirkeun teh khoro sajidan ngajungkal tingkana sujud. Ari anak urang kumaha? Anak urang mah boro-boro. Ngagoer ceurik tapi ulah aneh. Lamun eta anak kurang jari cirina anak kurang sehat. Da 2 minggu ka tukang aya tamu ka simkuring datang. Bawa aqua cek simkuring aya naon mang? Putu abdi parantos dilahirkeun ka alam dunia ti tuang teh tipun anak kalaresan istri. Ngan salami 2 minggu teh ceri-ceri. Cuk simkuring kudu atoh mang. Boga anak teu leweh mah. Boro-boro atoh. Di barang lahir teu leweh-leweh sila 2 minggu coba. Teu atohon teu kolotna. Jadi lamun kuat bela anjeun tama ka simkuring hayang kumaha teh Kang? Hayang sina leweh we cenah. Nah kumaha nama anak-anak dewe hayang sina leweh. Diciwit kitu. Ye si horeng geuning ceurikna orok teh cirina sehat cenah ceuk bidan mah euceut teh. Ceurikna orok teh cirina sehat jeung deui jelema teh nu bahagia mah kieu jelema nu bahagia ketika lahir eta budak orokna leweh inung bapa jeung tatangga sareuri eta cirina bahagia ketika maut kolot keluarga tatangga sareuri manehna seuri asup ka kuburan itulah cirina bahagia.
anu bahaya mah kieu ketika lahir orangna leweh indung bapana leweh bahaya eta mah. Nah kunaon panganak leweh indung bapana leweh jeung tatangga leweh jeung jeuikan ka mana ieu teh waki bapaeun sabab puja kenol di kelapaan kunal kenol leuweung bapaan leweh kabeh sia nya. Bahaya eta mah urang bisa di dieu kalin sini-sini remai. Usum di dewek di kamari anya kereng. Deka. Tak juga gitu Kang. Anu bahagia begitu maot eta jelema tatangga jeung baraya kabeh cari manehna asup ka kubur seuri. Anu bahagia, anu cilaka asup ka kubur manehnana ceri. Nu hirup kabeh sareuri. Tah cilaka teh mah. Begitu maot jelema asup si mayit ka kubur si mayit mah ceurik, Gusti dosa abiseur can minta tanah murah ka tatangga hutang jeung kabayar nganyerikeun ka indung bapa ceurik si mayit tatangga jeung baraya kabeh sareuri bahkan narumpang mareunjit hayam alhamdulillah si eta modal. Catatan keur urang mah geue Kang lah kumaha carana urang sangkan maot tatangga carerik baraya carerik ngarasa kalengitan keluarga carerik ngarasa kalengitan urang asup ka kubur bisa seuri tinggal metik hasil tina hasil ibadah ka Allah Subhanahu wa taala waktu di alam dunia sakitu we nya. Geus arti mun nikmati nang muludan teh kumaha carana urang supaya maot bisa seuri tatangga bisa ceuriknya begitu we geus arti mangga ya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.